Salawat kajungjunan, iya teh ka unggulan. Urang memeh salete kudu kagambarkeun salat kumaha salatna bener. Salatna meunang ngagurukeun nya diusahakeun. Urang dieu mah caket ka Urang Mahmud. Sok diajar gelut, diajar jurus nya. Hay jurus sok digurukeun tara. Jurus digurukeun teu. Digurukeun hay salat tara atuh. Nah, de salat gurukeun mah. Oh. Aya jaminanna sahaja anu jago jurus malaikat sieunan aya teu. Tapi di mana jalma jago salat malaikat kokodong peuyongan.